إثرتي وبيالي بعد متكدي منهم أسار ومنهم درجوا بدمين ما كان هذا جزائي إذ نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي مؤمنون مؤمنون أنو بقال دبره سرغا إيه anu kasipatan ku dalapan sifat geus moal misleut jelembang iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah kasipatan ku dalapan sifat nu bakal dicaritakeun di dieu geus surga 100% ulah cangcaya jadi aya tanda-tanda. Aya ciri-ciri jelema ahli sorga di dunia kene ka tempo. Kadeuleu di dunia kene. Urang kuari jang diri urang mah jang diri urang yeuh. Aya 8 ciri lamun aya geus pe sorga. Sakitu bae. Ya Allah, ya Allah. Nomor kahiji. Atta ibun mukminun anu bakal dibere surga teh mukmin anu babalik ka Gusti Allah dengan kata singkat tobat. Nu daek tobat beneran tobatna tanda bakal menang sorga. Hiji, ya Allah. Oh, ya. Gisa tu kudu dijelaskan kuari tobat anu bakal diterima ku Gusti Allah teh anu kumpul opat rupa. Nomor kahiji ihtiraqul qalbi inda suduril maksiat. Lamun urang tobat tina hiji dosa mabok misalna korupsi misalna nae nomor kahiji tobat nu bener teh ya barisang ape teh puas lamun ngadenge pamalingan teh ngadenge perkorupsian ku embung-embung nak kabeuleum hate teh panas hate teh nalika timbul mabok timbul korupsi maling nyana teh asa kabeuleum ku embung-embung balik deui lantaran geus tobat asa kabeuleum hate teh nomor kahiji hiji embung we teu hayang borok-borok aya jang nu dikorupsina keur eueuhna geus embung ngadenge na doang geus capek berarti geus bener teu aya hiji nomor kaduana tobat anu bener teh ieu anna damala paliha fi mamado kaduhung migawe maksiat geus kaliwat baheula teh mabok kuari teh tobat di samping ijid kuari panas mun ngadenge mabok mun ngadenge korupsi teh ayeuna teh kaduhung ya Allah nyesel amat baheula aing keur ngora pernah mabok nyesel amat aing baheula keur waktu jadi PNS aduh abita ku korupsi nyesel ku nyesel-nyeselna ceuri kaduhung baheula waktu keur gawe duh aduh aing waktu kade udah dicingluh baheula aing bali kosok aya we sapatu nu diselapkeun aduh aing kaduhung geus ku hari teh cerik kudaon mah haji cerik bae aduh baheula waktu dagang di Jakarta masyaallah kari timbangan dikurangan nu batur dicokot ika duhung jasa ceri lain di dongeng-dongeng ceri
ceri kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang ku kol ku urang aduh anu kagambar ku urang tibalik ka dieu emang teu kagambar kalakuan-kalakuan urang teu kagambar kagambar nganyerikeun batur nipu batur maling nu batur, nyiduhan batur, nyarekan batur. Emang teu kagambar, ja kagambar kabeh geus. Kaduh. Gambarkeun di jero hate. Ilah calon sorga teh ya kudu bisa tobat atau ibuna ka hiji. Geuleuh bung balik deui. Dua katuhung pelaksanaan nu geus teh. Dua nomor katiluna al azwa ala tarkiha fil mustaqbal ngazam moal balik deh ngazam catet moal balik deh aing mah geus gurat batu teh hayang aing mah kudu ngalaksanakeun deh gurat batu cek urang Bandung mah geus aing mah moal geus beres nomor kaopat ayakun alhamil lahu ala taubat talab ridwanillah babalikna ka Allah teh bener-bener neangan ridho Allah kan aya nu tobat teh lain neangan ridho sia geureum pan osok ka hotel bae neangan wetes ku kuarin teh lah sakolot aing bari mah tanaga lain neangan ridho Allah ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah lain tobat tawa kos itu melempuh ngarana tah sia kan biasana sok mawe jablay bae ku aing kadang cicikupa suka panggi sia eta kos sia mah kuarin teh tuh kareun teu kumaha tuh pan jablay teh kudu dibayar tolong naman bayareun atuh keur ieu mah aing pandagang limbah ku kumaha ge ku aing kabeuli ku ari teu aing heureun teh aing mah jang meuli bae lain tobat tama nu kos kitu mah ngaranna rarang sadan tah. Lain tobat tama nu kos kitu mah. Hayu sia kieu maksudna moal jablay bae aing pan nyaho beus kieu mah. Teu ngerti kidul kok kuari henteu. Hei, sia emang teu nyaho. Emang kuna bobogaan aing na ieu teu daek gudang goblok. Jadi wao bae teu daek jadi alif. Aduh. Itu kumaha? Eta ge lain tobat tamen kos kitu mah tamat teu daya teu upaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Gurang kudu kumaha tuh kieu? Saya kira kudu mau jablay bae kok kuari mah henteu. Goblok haram tolol. Gitu hayang aing mah ka jenteng aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh. Sesa corona dibawaan ka dieu. Kita ditumpakan ka aing teu hayang aing haram. Hayang nu gede ti Turki dibawa ka dieu. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Teu hayang haram. Ya aing jangkung gede urang Mesir, teu hayang aing mah teh geuning. Hayang nu hideung jeung urang negro, teu hayang komo ka nu hideung. Aing mah bukan ada hideung, deuk putih, deuk geulis, deuk teu geulis, deuk jangkung, deuk pendek. Geus aing mah haram ben kos kitu mah aing mah aing mah geuna ngrido Allah aing tobat ka aya eta bener. Coba bawakeun ku urang. Dibawakeun ku urang si Sarini katanya. Ji, cekeunna lumayan. Oge we ya. Masih kada deuk di toelan kene mah goblok tuh mah kos kitu. Tobat henteu. Opat karak ata itu. Ini jelas teman tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun gaban. Oh, mah tobat. Walih, tobat. Ada nyeri. Wah, sakampung nyaun kabeh. Nyeri, aduh. Ada tobat walih deui. Borosot teh kaluar. Geus beres. Tilu bulan leuneuh deui. Karena lain tobat kamu kos gitu mah. Aduh, etan mantek sama karena tobat sambal.
Ladahuhah. Giliran we jengkol deh, nggak ada hari baik. Masya Allah, ulah gitu tempat kuduna asli. Ada ibu. Malah tobat teh ayat tilu rupa hiji tobat til Islam, dua tobat til iman, tilu tobat til ihsan. Masya Allah. Ngis tobat til Islam metobat dina urusan zahir, urusanana fikih. Tobat til iman urusanana batin, urusan akidah. Tobat til ihsan urusanana urusan sir, eta mah bagian ihsan. Anta abdullah ka'annaka tarah wa ilam takun tarah ka'annahu yarah. Islam iman ihsan kudu belajar, abeh bisa, moal bisa, mun teu belajar. Naik sepeda ge ngolong heula, baheula mah. Mantas ngolong ngabatang, geus ngabatang karak nyadol. Baheula mah kitu. Ya eueuh sepeda leutikeun baheula mah. Beuh, ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula. Eta belajar ngaran. Terus belajar heula, engke bisa ke ahli. Tobat kitu. Urang belajar tobat heula, abeh bisa ke geus bisa karak ahli. Masya Allah. Tobatan heula Islam urang. Mun bener-bener hayang meraih surga at-taibun. Tobatan ku urang dina Islam. Zohir. Tobat dina zahir Islam. Urusan-urusan mata urang teh kapan urusan deuleuh tama zahir ngaranana. Apan aya aturanana nu meunang di deuleuh jeung nu teu meunang di deuleuh. Ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleuh kaya ning aya dada raja nyingkap saeutik. Ting-ting anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotonna teh kadeuleuh. Eta pan haram di deuleuh teh teu geus kitu teh haram teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat. Teu kudu tabah teu jeung masing-masing. Teu meunang di deuleuh. Jusi awewe na gede make pakeanana tu kudu make aturan syariat. Ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut. Di deuleuh diareup jeung di tukang WTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet. Ya Allah, ya Rabbi. Deureus teu boga mapan anu teu boga mah waduh. Di luhur kadeuleuh gunungna aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleuh beubeulahna. Padahal ngaran nang tangan teh kos kitu ngaran. Tah ulah kos kitu atuh make pakeanana. Geus weh urang mah make pakeanana kos barong sae. Saan urang neuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah, zahirna. Di samping eta wudhuna, nu bener salat nu bener, perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kuari urusanana, urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan-keyakinan. Didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh pangeran teh Gusti Allah anu ngatur kana segala rupa. Rizki teh geus diatur ku Gusti Allah.
dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Naon bae nu kumalandang di alam dunia, suku opat, suku dua, bahkan nu hiber eta teh 'ala Allah rizquha, rizkina ti Gusti Allah. Tergantung kumaha keyakinanana, ya keyakinanana bersyariat tani dagang hegae, tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah. Deres. Aya nu geus boga keyakinanana tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae. Kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga. Tergantung kumaha. Pangkatna urang pangkat syariat bersyariat. Pangkatna urang bertarikoh antara jeung antar. Pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunyana gembungeun ieu kana dunya. Ya. Yakinkeun ka Gusti Allah. Ulah ngagantungkeun ka makhluk, ulah ngagantungkeun ka dagang, ulah ngagantungkeun ka jabatan, ulah ngagantungkeun. Hei, sakolah sia teh sakolah mah sia moal boga ijazah, teu boga ijazah hese digawe sia moal dar sia. Teu boga kayakinan teh jelema. Mendingan disoekeun tah sungutna tah. Nggih. Duh, aing mah jeuna-jeuna teh ja. Ieu lamun teu dagang mah tu aing moal dar beureunana. Tah, eta kayakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar. Ih, teh loba keneh geus kana ditu. Loba keneh. Waduh, namun teu pidato mah tu hese engke dapur mah ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kaya gitu. Ya Allah, masyaallah. Itu boga keyakinan tinggi mah kan gitu. Mang dagang, dagang. Maksudna iya ti mah bersyariat we, geus boga anak pamajikan urang di bere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang. Dagang tak ngajual karung ka satrek alhamdulillah aya 10 juta alhamdulillah hirabila oh hadza min fadli rabbi nah aya assalamualaikum salam enal aduh dulur kula kulaon tabrakan aja bakar rumah sakit lamun henteu mawa duit teu bisa imah atuh meunit nginjem ka kadanan mental mah tah aya di aing ka karegetak aing katarima 10 juta bawa los Gus ya. Cak pemajikanan nanti atau cak anak napa kok dikasih aja? Ya tuh, saya gitu bapak kan dagang itu kan buat buat apa namanya kepentingan urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya goblok beres. Kita nyebut ngaran sia saka sia tolol sih. Emang kadung saya jadi potongan sih mau kos gitu mah. Masya Allah tuh, berarti keyakinan kaku si Allah dah. Beuh, ulah disangka, awas eta bakalna balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan. Engke nyana keyakinan kaku si Allah, kabarokahna moal kawadah. Moal kawadah. Allah maha kaya, Allah maha tahu, Allah maha segala-gala. Ya, tak boga keyakinan ka Allah. Kuari urang nobatan Gusti abdi teh ieu teh boga kayakinan teh geuninganan epes rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik ngagantungkeun hirup teh ka tani ngagantungkeun hirup teh ka dagang padahal mah dina Al-Qur'an wa 'ala Allahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna. Langsung ti Gusti Allah. Lah ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti. Hampura eta kakarek perizkian. Encan segala rupa urusan. Urang teh ada kudak ti peuting barang udang poek dekat cai aya nu kulut terkeletrek we teu boga kayakinan dah. Lah, aing daripada engke paeh neuleu ka mangmang. Aing paeh neuleu genderuwo lah, aing mah mending ulah tahajud. Teu boga kayakinan da jelema. Kos kitu. Eta kudu ditobatan teh kos kitu.
kudu dia tobat. Borangan. Boro-boro titah di medan laga ngalawan kunti anak bae teu berani. Tobat. Berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku ku hari goplah ibadah teh urang mah pinuh kuria we hayang kalem ku masyarakat hayang katangin ku anak incu Gusti Allah teh eleh ku makhluk eta kapan teisa digarana encan lempeng geus tobatan eta carita global rincian nenem masyaallah panjang kula osok ngajelaskeun jelas tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti abdi teh nu Gusti Gusti teh tadina eueuh kuari aya diayakeun aku Gusti berarti abdi teh nu Gusti kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti abdi bisa beunta-beunta teh nu Gusti abdi bisa denge-denge teh nu Gusti abdi bisa ambekan napas nu Gusti dibere rasa ku Gusti teh asih amis peuheur pait rasa eta teh nu Gusti Gusti abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes ieu teh nu Gusti Gusti rarasaan teh leumpang kitu keneh tapi geuning Gusti sok diaku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh diaku keneh we ku abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara diaku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi teh. Padahal memata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an hadis fikih jeung sajabana tapi ku abdi teh dipake ngadengkeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu cilit teh cilinu abdi padahal makan nu Gusti ieu mah ngan sakadar hak pake doang sebenarna mah boga aturan Gusti teh tapi ku abdi geus dilabrak we sagala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 hayana teh tibalik datang ka ayeuna teh teh pengakuan abdi terhadap cili abdi teh ieu diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti mulai ayeuna mata abdi ceuli abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat ngaran tobat ngaran aku kitu tak hayu geura tobat ya Allah abdi Gusti baheula keur ngora ngaran lagi keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan diusapan teh lain sakadar diusapan malah mandi kekerewek ku abdi teh hajunjana nadaekeun ongko deh Gusti ieu teh meureun ka jurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti Gusti Maha Uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku sahampura Gusti we mun eta hadeun teh dihampura ku Gusti meureunan cukup jang ngojay di neraka urusan-urusan paharaman ku Gusti hampura Gusti terus minta hampura datang ka ciri urang datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang nyeurikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik nyeurikan dosa encan encan urang urang paling ngeceurik
aja kumaha bisa guna jadi sedih ya iya panggul itu anak lebaran, anak lebaran itu bukan duit makanya ini keren ini aduh sabrol-brol kudukan rumah sakit bayar bidana gua aduh nu kitu dijengjerikan goblok beureun. Tah urang mah cerik teh nu kitu. Aduh si kurang aja cerik we. Karung di bawah batur. Aing mah bagian di bawah ku batur na bae nu nyaho ku meja untung mah sia teruk meja goblok. Urang mah teu pernah cerik-cerik. Sado. Rahat dora-dora. Mandi, wudu, sholat, Allahu Akbar. Sholih sunat tali qadil hajat rakatin Allahu Akbar. Beres. Ya Allah ya. Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duwikeun ka ayeuna. Tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh teu can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teu ama Gusti, ieu terus bae hirup saperti Ki Ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Meureunanan abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh teu bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti, ieu teh eueuh nu pernah ngitung-ngitung. Dina ayana geta teh urusanana urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit. Inu sabit tapi Gusti bahkan maha hampura tataan urang dosa-dosa urang urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol goloon boloon boloon ageu boloon ageu nyaho PDI teu bener teh ngalaksanakeunana horeng agamaan di jerona abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI abdi teh baheula teh kungsi ilu sagala dipaan sagala meureunan teh duit teu balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti mun kira-kira aya dinu gede mah abdi teh ieu teh terus siapa soka juga lantur goblok kertobat ulah Gusti hampura perduita abdi teh baheula teh pernah jadi negarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag naon kabag engge nyaho ngaran teh nyaho rupa nah Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunanan duh eta teh anak buah teh teh salah letor ka abdi teh teu bisa teu jabdi ge kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Beuh mantak ngeunah teu jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanna eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib. Sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti tapi abdi barang jadi kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh lantaran dihitung ayah sabar hapol saya kapolsek teteh kapan kudu setor ke abdi teh mementak diberian ku abdi teh teteh kartu-kartu jangnya tetan motor anu katangkep teh naon teh ngaranna tilang sedengkeun abdi pan instruksi kapolsek sia mah nilang deuk henteu nu penting mah jatah aing sampai sakitu emang teu kitu kitulah encan laporan-laporan kerjaan nu sejen encan nu sejen-sejen kegiatan-kegiatan beuh amis jadi kapolres rumah tangga pada hareang ge
jogok 100, 200, 300, 400 juta mah jadi kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Tah emang kumaha kitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi kapolres. Heuh, meureun kumaha jadi kapolda cacak-cacak jadi kapolres geus geus kitu. Nah, ieu meureun dosa Gusti abdi teh ya Allah. Oh, ya Rob, Gusti, hampura Gusti, ulah kababawa ka akhirat tapi. Mun teh bae kudu dibalik-balikeun deui, insyaallah kalau dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan usahana, ya mah geus ditobatan we Gusti. Awe ceurik, tapi jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ya mah jadi polisi lain ceurik, Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam juga siap lagi saya. Goblok deuk kira heureuna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobatan. Eta ibunda. Masyaallah. Cik ahli usul fikih mata ibuna teta teta jama kebeneran mu'arab bila lipi walam jesyupidul umum jadi atu nobatan teta tinasa kabeh dosa ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaki. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ata ibuna mah cek tadi ge ieu teh umum geus dina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifak. Kok kunaon eta? Tah eta urang teh ngaji teh hese teh geus kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh oreng geus diawali jelema anu tobat eta adalah al-mukminun. Mukminun anu iman ka Allah aye gegedena dosa teh orenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirk kiwad nifak nu sejena mah dianggap gampang. Ngaji teh teh mulai teh hese. Hese ngajelaskeunana, hese ngahartikeunana, haju hese tobatana. Ya tobat teh emang babari kitu hese. Mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongok kudu tobat. Urang teh geus karolos. Baheula teh hampura nya mana ka pamajikan disebutna mana aya nu mama belah dieu teh mama papa belah dieu baheula mah dewek eh dewek sia ka dieu nya dewek geus sia tapi indah itu baheulanya dewek teh si mana tapi indah daripada mamah papa bari itu jorongos. Omong nyebut mamah, omong nyebut papah tapi ribut. Eh baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh. Hei hei ka dieu heula. Hei ka dieu sa ka dieu. Sia heui ka sa itu ka itu. Pamajikan atuh heui, embung aing embung nyebut ngaran. Hei ya Allah ya. Eta ku adab-adabna jelema baheula. Nyebut tage heui. Hei ka dieu. Hei sa pamajikan emang aya naon heui. Yeuh. Pahoy hoy, cakina mah heulang meureun. Gusti Allah, kieu mana? Barang ngaji ka Cilongok teh nya urang kan bakal pararay. Aduh. Ieu mah hampura nya. Emang naon kitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Heeh. Aduh padahal kakak ge milu neangan. Heeh. Eta teh pura-pura sebenarnya mah. Ayo, atuh kongkorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh, pala ku kakak bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu hampura aja ieu kakak aduh. Besi ge ka bawa ka akhirat ge. Mana ge neangan kakak deui ge di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh harita dijual ku kakak, ja kakak keur bajidor.
ya baji dorang geus tobatan eta anu 20 gram yang hampura bae nya diridokeun atuh teu naon ka kula mah jeung geus rido ya sabaraha ti geureuh geus nyaho eta ku kakeh emang siap ku bisa nyaho kula didukunkeun panarita ya cerecak dukun teh jadi lain sasaha aduh teh mah diciduhan diliwat cek nya teh ditimpah mah komo. Biasanya mah bukan ditimpa liwat diciduhan teu datang. Ih mah lain, diciduhan ge liwat tentu kakak meureunta mah. Dukun bisaan mah goblok deui teh. Saya hampura. Eta di hampura kuning ge geus masalah tamana. Ku lagi hampura deui ka. Emang naon gitu? Aduh pan ku sok nyokotan duit di kantong kakak. Tilok bebejak kakak. Hampur paingan aing sering leungit. Atuh geus ngeureun-ngeureun si hampurakeun bae geus langis ngampurakeun geus. Nyah ku ari mah kieu bae ya. Banda-banda kakak nu Neng, banda-banda Neng anu kakak. Jadi berarti urang siling bae geus lah. Geus ulah bebeja urang siling rido bi rido bae nya. Ka emang deuk pahirah kitu ka? Bangun geus rada lain deui. Ta eta teh geus. Geus pokana mah nu kakak beus kacokot ku Neng teu kudu menta hampura kakak geus hampura. Nges. Atuh kitu kene Neng deui teh lamun tikir ieu mah kitu ngeunaeun nya. Hirup ieu mah barang geus teu gablegna naon karek kitu. Si Neng na tuh bener bae ngomong kitu jadi teu bae cokoteun. Sial ka Haji mah goblok ngomong geus kitu geus sarang sadang. Keur ieu ngomong mah bari batu. Ieu nu kakak nu Neng naon? Kanjut doang. Tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat. Nya-nya-nya tuh geus loba-loba dewe teteh nya nu Neng ku kakak kitu keneh nu kakak kana geus ayeuna mah urang silih ampura ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teu meureunan lah tinggal saling kadolengkeun deui bisi baheula kakak sahau kadua gaplok kitu ge hampura. Atuh kata tanda na gaya tadi dieu teh. Nah, neta, itu orang tampilin ku kakak pita. Nggak sebelah lo bohong atuh, atuh kan iya baik, pulang asal ngaca baik sedih perasaan. Asal ngaca sedih, aku mamek tesen hari tak kakak aku. Ampura, gesat, si ampura ke, nginahin dah, plong-plongan hirup. Urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal geuning urusan jeung pamajikan urusan jeung tatangga urusan-urusan jeung dulur hampuraan kemudian urang urusan syariat urusan kitu iman keyakinan kumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah jadi penting teh kieu beta di mana bae dek di tengah ima di areup ima di kosi dek di handap sarua bae dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae sarua bari ngaroko ge teu masalah nang bari ngaroko bae tengah peuting padahal urang keur ibadah kadeuleuna mah kan urang keur ngaroko padahal keur ibadah ya Allah iroko lisong kiamat ya di pagahan kukula seperti eta sok gerage eta ibu nata robati urang supaya kasalah lorga jih dekumah apa eta malah mah boga junub ya boga junub masalah kos gitu mah boga junub urang mantes sare jeung pamajikan juhudang jam 2 kacai ya meureun cai eueuh atau tiris nah yang mending tapakur bae si bae di mejaan goblok beureuh eta mah bari ngarokos orenganan keur neangan tanaga deui suka
teh mah bener eta pakur horenganan. Neangan tanaga wah teu beres ieu urusan. Ya Allah, ya Rabb ya. Seperti itu, sok gerak praktekin. Praktek. Dan nanti tawan teu oge kieu bae urang. Salat teh bagus, maca selawat, istighfar. Oh iya, begitu gitu kan? Orang lamun sering begitu, engke beda ge, ke beda. Pasti jasa, beungeut urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah, bakal berubah. Engke batur ngaromongna, isi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana ciuhan beja. Masya Allah. Iya, si eta ngomongna kuari jadi lemes, matana ge sayup, jeung kadirina sinaran jaheuh. Aya naonnya manehna bisa kos kitunya? Aja loyog kana ibadah, kana berjamaah loyog sorangan, kana mawaan. Ya Allah. Komo lamun dantang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan hese geus ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, Masya Allah. Enggeus. Teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca salawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca salawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang salat tahajud terus teu salah, bagus, tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmatan maksud salat teh supaya kehadiran Allah. Maca salawat, istighfar, wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa. Luhur tamang geus. Luhur teu satu sah. Lamun Allah geus mere geus kitu. Beda geus rasa. Geus. Ngegeser karesepna bakal ngegeser. Lamun geus boga karasa geus kitu, karesepna ngegeser. Karesep kana dunia teu pati. Pasti ka akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati. Pasti teu pati resep ka bae hiji Allah digeser ke mah geus geus ngageser salat. Jadi sabodo, sabodoan bakal. Ieu teh tina tobat. Da ibun mukminun anu sejati nu bakal dibere surga mah jelema nu kasipatan ku tobat anu daek babali ka Gusti Allah. Tobat terutama minasyiriki wan nifaq, tina syirik jeung nifaq. Kabla ditumatina sagala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ka Allah. Ketika urang geus bisa tobat babalik ka Allah teh atungeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah pan geus tobat sagala rupa teh sedengkeun Allah narima kana tobatna hampang. Nu berat ge urang asal ti Allah kuari bakal balik ka Allah. Ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan ancaman Gusti Allah neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tuh tobat masih dibere kesempatan kurang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlasna nyabutna. Hai baheula mah keur jadi PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang kuari eureun karek tobat gampang tamah nu hese ge ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanna dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS mah aing ge mah jadi ladang
kejahatan berarti. Je. Teu bisa ieu lamun teu korupsi, lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ya. Ieu teh cilaka. Bakal rangsa dan kabehan, moal beres ieu urusan anak. Berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi, wajib menghindar eureun jadi pagawe eta. Eta nu hese. Eta nu hese aja ku ari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih keneh make tanda tangan. Zaman Megawati masih keneh make kursi, ku ari mah jeung meja-mejana. Babe korupsi. Ya, lamun ditataan ku ari emang batu ambalaya korupsi. Murigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian ku ari di nagara. Janyana anu ngajelas-jelaskeunana. Urang mah sakadar macaan mah dibere henteu nyaho kabar bae. Hayo triliunan. Eta deuk diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae. Eta kapan nu bahayana kan duit rakyat, duit urang kabehan. Engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan. Bupati naek seret cak urang teh emang kurang duit aing kunyana kabe dikenyot disese kunyana sa kabupaten Tangerang kabe demo de kumaha kitu cak urang ngarasa kapaling kabe kan dikah diberitakeun kan ku malaikat inilah bupati bupati kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek melalui hidung. Nah, duit rakyat itu yakin. Nah, hasil daripada rakyat sekian, kemudian disalahgunakan sekian orang kan nyaw. Ganyang. Yeah, emang gue bahag itu. Aing ngajelaskin gak abis yang ngerti. Goblok. Jadi gitu-gitu gitu ngerti bae heran. Padahal bener bae meren. Emang cina bupati korupsi. Ayo tunuh teman-teman dengan mal. Ayo lah. Kan cina bong-bong aing tegep ngomong kos gitu punya ho. Pajar nama heeh orang bener. Dah. Di mana orang? Mun kukula dek ditataan nih. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta ge can jelas. Ye. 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 Iya makan kerja kita kan tobat. Entah dicari tatakan gitu. Ulangin ah, nanya. Ulangin ah, nanya. Iker cerita eta siapa geser ruang. Iya kerja cerita sasa orang meta gelakos gitu. Bener. Catatan anak ayah sabarah teteh. APBD teh. Nu diberitakan yang pendapatan eta teh teril. Teril. Nyosir real. Tah. Nyaho keneh bae eng resep yeung jeung nu bodo kieu ye. Ye teh kan kudu tobat. Burang jadi lurah di camat nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan. Ye kan indik hayang ka sorga eta ibuna. Deureus tamah jabatan anu memang ladangna ladang korupsi. Pi korupsian, pi malingin jeng memang ngajurus nate ngajurus karena pi narakaan jelas sama apan iya mah dagang anu ngabohong bae nu teureun-teureun ti ngongora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureun nanjang nyelap-nyelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deureus keneh dagang ieu mah pan kiai duit solawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Hak. Ieu kan kudu ditobatan teh kumaha? Teu kumaha? Hayang ka surga mah. Numantak didongengkeun aya kiai balik ngariung jokot di pager jang nyeuhil kudu kana rakan kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh
ya karim ini si contohan tete kos gitu teh. Masya Allah, masya Allah. Gusti Hanas, orang kada demes di dunia, Hanas bakal ditinggalkan di dunia. Tobatan gara. Numbentak usahakan gara pek bae jadi pemerintah, tapi ular resep dunia. Pek bae dagang, tapi ular resep dunia. Pek bae ceramah, tapi ular resep dunia. Pek bae jadi kiai, tapi ular resep dunia. Dan tara dia dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asal ular resep kana dunia, atur negara melalui jabatan polisi. Priwit tambahan diceuli di irung. Jang ngatur-ngatur tapi ular resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan. Eta salah jalan ini. Tidak boleh. Ini aturan polisi. Ini enggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. No benernya teu tadi ngomong lah pokoknya. Enggak boleh ini ke sini nih. Harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Bapak. Ini Bu, jangan. Saya enggak perlu uang. Saya mah cuma ngasih tahu ya. Jangan sekali-kali. Sorga tak polisi tak. Ada sorga tak polisi. Masya Allah. Muara. Oh. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Utu aturannya harus pakai helm. Mangpat dan tidak mangpat itu urusan pribadi masing-masing. Yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Ah, jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi Pak. Ini harus pakai helm. Punya enggak helm? Enggak punya, entar saya beliin. Polisi surganya saya mau ya polisi. Nih pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin nih, Pak. Berapa duit itu? Enggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm Grab. Jadi polisi di surga, ya Allah, ya Rabb. Hebat itu polisi. Ya, nu naik motor tiluan ditangkap ku polisi. Ini enggak boleh bertiga. Pas, saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sono. Bohong kamu. Ih, bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah henteu nya enggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga teh polisi. Jangan laporan kula jadi ditangkap kiai. Aju. Aju kula bebejan dekat dieu bae padahal mah tadi da moal aju nama ka dieu bae bebeja. Aju sial, kumaha ku polisi? Jadi amankeun ku polisi. Polisina ngaranan sahebat amat eta polisi. Ih, atuh kan surga tuh. Eh, loba. Kurang lamun endek jabatan polisi atuh pake teh polisi lamun oh polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun oh polisi di sana ngatur untung aya polisi pake ka surga jabatan polisi TNI lamun oh TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh mantak wajib ngadirikeun TNI jang pengamanan garda nah asal dipake bener demi bangsa jeung negara iya tetep teu saralah ieu sebenarnya jadi polisi ya di tentara pek bae asal nu bener. Asal nu bener sakitu hungkul. Orang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim. Hakim teh make aturan HAM. Orang kuari boga masalah. Nah, kuari boga masalah diajukeun kan hakim. Selama hakim sanajan lain di negara Islam, akur jeung agama, boleh orang teh ka hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat nagarana negara demokrasi tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake ketika nyana teu make aturan syariat ulah tinggal kitu doang geus aya aturanna dina fikih teu hese geus teu hese kumaha ngadengekeun mah bari hitut los babarhi sebenarnya mah asal urang nyaho. Asal urangnya, oh, masya Allah. Urang wari urusan tolak. Wari tolak tilu ye. Bain kubro kan menurut agama usul. Wari ke hakim. Ku hakim dijadikan tolak tilu jadi hiji. Tak eta salah hakim. Ulah dipake. Ketika cak hakim tilu
Hilu berarti bain, bainnya bariin kubro. Pake bener, tinggal sana aja cicin di negara demokrasi, make aturan-aturan hak asasi manusia, tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih, yakni syariat pake. Ketikanya nanti make aturan syariat, ulah dipake. Nges bae atuh, putusan anak tilu jadi hiji, balik deh kaki ayi, pake ayi. Hah, iya tilu kok jadi hiji? Gitu bisa ngitung bener sama hakim. Bejakin ini tuh satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang, tiga-tiga, satu-dua-tiga hakim goblok-goblok gitu atuh. Ayo so kresep dia tungtung nama. Nah iya maksudnya ya ta ulah kaget orang di negara demokrasi diatur dina fikih. Walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau aku walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikihna sesuai yang teu aturan fikih sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae faraid urang urusan faraid terus ka negara cek negara anak angkat meunang kan teu anak angkat mah lain-lain deui anak angkat atuh mah darahna ge darah batur. Angkat-angkat mah anak angkat bae bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin. Kan warisan teu meunang. Nah kuari dijadikeun ahli waris ku nagara teh sesuai ulah dipake. Kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teh nya waris pake. Sebenarnya mah uhesena. Uhesena. Babari ngomong mah. Tuh kan geuna-geuna. Sok. Datang sok ke hakim sesuai dengan aturan ternyata sesuai pakai ternyata sesuai ulah laporan deh ke kiai pakai aturan kiai ulah sian-sian orang kan dia tidak menghadap Allah jadi maka aturannya nanti sesuai dengan aturan agama nanaonan kurang doraka ayo kena tanyain masalahnya ayo kena tanyain kuari Indonesia umur 16 tahun tete menang kawin eta kan aturan Yahudi iya kan sunah diburu-buru kapan kawin teh abeh engke mengurangi maksiat kan gitu aturan agama nama panjang geus tah kuari kan dijieun aturanana terserah urusan-urusan elat-elat tempat-tempat urusan negara ngaranana ge jaka kara kuari bae. Nah kuari teu akur jeung aturan agama, tabrak ku urang. Eueuh masalah, tinggal kuari kieu yeuh. Ieu anak urang umur 17 tahun awewe deuk dikawinkeun sedengkeun di nagara aturanana kudu 19 tahun atawa 20 tahun. Berarti kakurangan sedengkeun cak agama meunang cak nagara henteu. Tarud antara agama jeung nagara. Lakukeun agama, engke ka nagarana. Geus ya. Dek, kawinkan anak ayah. Tanda tangan. Ih, enggak boleh. Ya. Ya. Aduh, ayo gue gitu. Nah, kuari jangka lancaran eta orang merek. Tak eta teh doraka panti. Tinggal gitu na doang. Nah, anu merek jangka lancaran aturan agama. Jangan langsungkeun agama nu mere teu doraka nu narima nu doraka. Atuh kukula makan ditelaah keke ieu aing geus boga masalah kos kieu coba aing geus bisa anu nanyakeun ge kumaha ieu masalahna ieu. Kan kitu aing kiai mah. Lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan. Aya aturanana tenang. Geus urang tah nyogok tah nu nyogokna mah jangan langsungkeun agama kan. Ya, lamun nyana dibere ku urang tanda tangan agama lancar. Ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon kitu keparat. Geus ngan nu narima nu doraka. Geus bae urang mah teu doraka nyana nu narima. Kecuali ku nyana ditarima bae nya mah tadi bilikeun deui. Aduh masalah tah mah kos kitu. Tah loba aturan-aturan kos kitu. Teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun. Sebab di negara orang lain negara syariat negarana negara ham geus dipaksakeun kumahanyana bae tahun ieu mah kieu tahun berikut nama lain tahun engkena mah lain atuh kumaha manusia bae kumaha kahayang manusia lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya ketegasan leuwih nyaho nu nyieun dunya
nunyin dunia adalah Allah, nunyin aturan Allah melalui Al-Quranul Karim. Kok teu percaya amat sih kan nunyin dunia? Tinggal gitu bang. Maka dikutak-katik-kutak-katik urusan nafsu orang. Nah, dengan kutak-katik urusan nafsu orang, didinyalah letakna kesalahan orang. Atuh geus dunia nangin Allah, diaturna ku Allah, maka aturan Al-Quranul Karim melalui Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu percaya amat kan aturan Kanjeng Rasul. Quran nang Allah nu bogana leuwih nyaho. Lamun dikitukeun kan urang. Teu kumaha coba sia ngomong. Ngomong coba sia ayo. Ngomong tolol. Bagan. Kulantaran urang mah ieu teh wayang. Wayang dina jarang urang teh. Ieu teh dikendalikeun guduk kieu. Eh, urusan korola bae geus kuali deui. Nah, kabari kula ka rumah sakit bae geus ditukas siloam. Hese aturan anak guru didaftar, geus didaftar, disorot, geus disorot ka karat make stempel di dieu make peneng cet. Jadi make peneng lain sapeda bae di penengan. Ustaz urusan ka rumah sakit bae kuari kos kitu. Oh, salah kitu mah ketertiban, kebagusan meureunanan beusi ayat nu terjangkit. Beusi eta urusan syariat ieu kamu. Tapi kan lamun kuari datang ka Baitullah kosong deuk kumaha? Moal datang ka kosong mah, moal kosong ti manusia malaikat mah tetep. Moal datang ka kosong lamun geus aya jaminan di dituna. Ngan kayakinan anu eueuh. Yakinan anu eueuh. Tetapi kan urusanana di urusan politik. Kita kan teu kaluar di urusan mah ujung-ujungna. Pula lamun ngabahas urusan corona ku hari bisa teu paham kabeh. Ternyata jeung ternyata horeng ternyata dan ternyata. Wah, geus acak-acak. Mantak merambah ka unggal negara. Nah, timbul bae suuzon. Naudzubillah min dzalik. Horenganan jeung horenganan geus teu kudu dibahas. Teu kudu dibahas sama kos kitu. Sebab eta ieu mah urusanana urusan waduh, kelas lain kelas urang. Jadi perseteruan anu dahsyat ujung-ujung nama atuh ieu mah pembunuhan-pembunuhan anu geus teu berdaya dibunuh seperti ieu lah urang urusan jadi suuzon kan. Nah, makanya kesulitan ku hari corona seperti eta timbulna apa ti hewan ti makanan liar apakah memang ieu tina virus bom. Tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis coronana ku akur. Iyalah jadi pembahasan. Timbulkan seuzon. Dah. Teu gua deui. Makana boga HP-na. Ulah bujur bae. Mebujur bae jeung susu tarolol nya. Ya aing mah teu kudu make HP eta pokos kitu mah. Masyaallah. Oh ya si budak HP datang ka wasiat kudu dibawa ka kuburan teh nyaman naon. Keur carita. Nah, lantak atuh terus unggal negara. Dikendalikeun tuh. Kabelah dituna geus wallah alam gara-gara ge politik atuh. Gusti Allah aku. Ngeri urang. Tobat geus lah urang. Ya paeh mah. Urang bakal jeung teu nyaho iraha, du jelas mah. Paeh urang mau iman Islam. Aju dosa dihampura, geus sakit. At-taibun. At-taibun al-abidun. Nutara robat, tu bener tobat natur anu ibadah, anu ibadah nate anu al-mukhlisun al-ibadah talillah, anu ibadah nate bener-bener ikhlas. Ulaya embel-embel nanaon bener-bener ieu teh salat dititahku Allah atu wajah tu wajhiya lillazi fatharas samawati wal ard bener-bener nunitana Allah menghadap dage ka Allah tanpa aya embel-embel non ini wajah tu wajhiya lillazi fatharas samawati segala rupa ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pati kaulah ngadamel kena jin-jin manusia kecuali hari